Duh, Ki, Pak RT saus dah. Pangnyanakeun Pak RT cinginum dah. Nya Pak, siap mohon. Ayo. Kedap nya Pak nya. Iya, siap. Tunggu di sini. Punten Pak RT caina. Geuningan segelas. Emang kudu sabaraha ember gitu Pak? Atuh dua gelas. Pak RT segelas, Ya. maneh segelas. Oh, berarti abi kudu nyandak di sagelas gitu nya Pak? Atuh iya, piraku sabak mah tuh. Pak RT mah heureuy wae, nya atuh kedap abi nyandak deui. Nyandak satu bak lain. Sanes Pak RT 5 bak. Puas. Ini santuy ya tuh. Ah, boga RT teh kieu teh teuing sasi nu milih. A few moments later. Tah kitu atuh. Pak RT sagelas, maneh sagelas. Nya mohon Pak RT. Ki, kan si anak buah aing ya. Kumaha ya? Kampung tercinta ya, aman teu? Alhamdulillah Pak RT, kampung kita kan aman, sejahtera, damai, nggak pernah ada masalah pokoknya mah. Oh, gitunya. Saha teh ya atuh? RT Abdul. Jadi kampung itu aman wae. Punten Pak RT. Mangga, Mang. Hari itu saha tadi? Ih, Pak RT kumaha? Eta teh pan Mang Kohar, warga dieu keneh. Oh, ari saha? Aing saha? Aing kan Geus, geus. Aing ngeri doang atuh. Aduh, aing bisa stres jadi anak buah RT. Wah, itu saha euy. Wah, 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 tangkurak saha eta keur hararomok ini bejakeun sia ka RT. Ki, saya buka tebak-tebakan tuh. Tebak-tebakan Pak RT. Oh, boga Pak RT, tebaknya. Oke, kayak ku aing ditebak. Cedor, cedor. Eta mah tembak Pak RT, lain tebak. Duh. Rasa tahu maneh, Ki. Ah, bodo amat lah. Ya, nya Pak RT tebak. Kunaon penyakit corona disebut corona? Naonnya? Kan kitu karah jawabanna. Ya, jawabanna eta penyakitnya pan ti Cina. Orang Cina disebut nangko, jadi corona. Asup akal oge. Tapi itu lucu ah. Pak RT, Pak RT. Kunaon, Mang? Ngos-ngosan kitu. Siga di udah anjing ningan. Kieu Pak RT. Mang minum heula ya, mending ngos-ngosan kitu. Iya Pak RT. Tadi orang ningali di kebon aya lalaki jeung lalaki kikituan. Anu bener, Mang. Wawanian eta jelema. Kebon mana coba ayeuna? Nah itu Pak RT di kebon dekat sisi jalan nu aya kebon eri, di kebonnya Mang Sapri. Ayo tuh, ayo ah. Urang grebek. Mana milu Ki? Ayo. Ayo bro Pak RT, urang grebek eta jelema. Jaga lah. Goblok lah. Mang, Mang, Mang. Di belah mana, Mang? Nu homo teh. Tuh deket itu, deket kebon eri sakedeung deui, hayu kadinya. Ayo atuh, ayo. Ayo urang teangan Ayo, bro. ayo, ayo. Aduh, buruan atuh ah. Micangkeul ieu. Teu geunaheun aing ah. Sabar atuh, kedeung ge kacabut ieu teh. Ngomong we ngomong. Astagfirullahaladzim. Woi. Keur naraon sia, jadah teh lah. Keur mesum lain. Hah? Mesum. Heeh, sia keur mesum pan duaan. Padu wae sia nya ngomong. Aing keur ngabenerkeun useup ngait tina baju. Tuh, tingali eta ku panon maneh. Ieu teh useup ngait dina baju ti tadi aing hese ngalana wa. Jadi sia teu mesum gitu. Nya henteu lah Pak RT, abdi mah masih normal. Teuing tah ari si eta mah. Sarua urang ge masih normal. Amit-amit aing mesum jeung sia. Emang saha kitu nu ngomong urang keur mesum duaan? Tah, kuring ge Mang Kohar. Hehe. Oh, Mang Kohar. Dek, sikat ayo. Sikat lah, gaskan lah. Yuk. Pak RT atuh ayo bantu. Ayo, gaskan. Ceburkan ya. Ayo. Satu, dua.